ngageter ka jero hate teng asa aya Allah teh urang timbul isin eueuh nanaon di jero hate nu ayangan Allah gerak urang gerak Allah denge urang denge Allah kicep urang kicep Allah nu ngagerakeun urang salat teh Allah sehingga boga rasa diri teh eueuh nu ayangan Allah doang tidinya lah ngaranna hadra qudsa ihal alhalu indah supia hal murali supi waridun cahaya tauhid yaridu alal qalbi anu datang ka jero hate min kasfi asrari zat tina mukakeun rahasia-rahasia zat wa anwariha jeung cahaya-cahaya zat engke salat teh inget nanaon ngeunaheun salat teh qurratu aini fi salat ca Kangjeng Nabi ngeunah hese nyaritakeunana eta mah ngeunah eta mah sebab lain cara ngeunah ngadahar opor lain ngeunah cara ngadahar apel lain ngeunah cara numpakan jahe lain ieu mah lain ieu mah ngeunah sabulu-bulu ieu mah sabulu-bulu nikmat luar biasa ngadenge bahasa Allah teh ngeunah ngadenge Allahu Akbar teh ngeunaheun maca Fatihah teh nikmat maca subhana rabbiyal azim teh ngeunah boh urang nu maca boh ngadenge batur lain tergantung kangeunahan terhadap suara jeung makhraj lain tetapi ta rahasia Allah ketika urang dibukakeun ngadenge Al-Qur'an teh ngeunaheun jasa urang maca Quran teh keur salat nikmat jasa geus moal kahartieun ku batur lantaran salat teh geus teu bisa diudag sebab kebal teu karasa kebal nikmat luar biasa eta mah hese nyaritakeunana teh mah kos kitu mah ieu mah keur carita bahwa horenganan jelema kitu teh eta teh keur kadatangan waridun cahaya tauhid anu datang ka jero hatena sehingga poho kana dunia make dagang ulah sok dikait-kait ke jeung tahajud ulah sok dikait-kaitkeun jeung salat duha engkena bakal kieu ngomongna aing tahajud bae tapi rugi bae tah aing salat duha bae tapi dagang teu maju-maju tuh hubunganana duha jeung dagang eta mah ke dibere jalan ku Gusti Allah bikin ngajembarkeun dunia ulah dimaksud keur salat duha hayang dunia engkeun rugi hanes dunia teh kapanggih di akhirat jadi siksa coba lempengkeun ku urang ulah sok dikait-kaitkeun kana dunia iyalah bagian hate dunia mah hina lah geuningan nu geus bararoga ge bakal ditinggalkeun tapi eta dikitu-kitu ge tetep bae pas daging menguradaan Masya Allah karim ya Allah ya Allah ya Gusti ulah-ulah walakumul ikhlasul bisafal khatir lamaranana pa ikhlas angin tetep kalawan beningnya khatir ati kanggo merintas anu sae di dunia saking barang-barang kang nongkolkeun bangsa dunia wabil khudu'i bil qalbi wal jawari lan kalawan depe-depe kalawan hati lan perang-perang raga moal terjadi ikhlas kecuali bersih hati tina nu ngarusak tina nu ngaganggu tina nu ngaruhkeun bangsa dunia urang nu mantap teh ikhlas coba ge perhatikeun ku urang begitu setar Allahu Akbar carita salat bae kaganggu ku dunia kaganggu urang hayang motor ngabayang-bayang di hati urang hayang mobil ngabayang-bayang di jero hati urang eta lah nu ngaganggu kana keikhlasan urang keur salat kabayang bae Allahumma zawijni eta si denok ngahalangan Masya Allah kehalangan ku si denok aduh ya Allah ya Rabbi Gusti coba eta dunia dunia dadu atuh nu ngahalangan
asup ka jero hate nalika salat seakan-akan dunia di jero hatena khusyuk ka Gusti Allah mantap Tuhan Abdul Qadir masugih ka bina-bina kasugihanana lantaran tanahna satungtung deui anjing naga dipakean ku emas yang paranting ngajaga nang para khodam-khodamna hiji waktu laporan khodamna bahwa kongkorong anjing 100 gram wae dina anjing anu maung bebeja ka Tuhan satuan satu kudu bebeja boro-boro emasna jeung anjing-anjingna anu maling mali terangan tuh urang mah deres kagoda ku mobil mah di jero hate ieu sepeda kempes aya di jero hate ngaganggu salatnya sepedanya kempes rugi jasad kaganggu ku awewe meninggal isi deung urang berebes kaganggu aduh Gusti Allah ngaganggu ka jero hate urang hese jasad mah hese nu hendak perjalanan maka tasawuf jangan bersihkan hati jangan beningkan hati hiji-hijina jalan tasawuf taglamun teu tasawuf mah tetep bae panas bae hati mah syirik bae hati asud bae dengki bae hati teh ria bae ujub bae takabur bae belajar kurang bari tasawuf eta adalah pakaian rohna adalah thariqah tasawuf masa kadar metode ulah ria ulah takabur ulah ujub dijelaskeun ngaranna fan tasawuf praktekna kudu norekat geus lamun teu norekat moalkeunna kajen kukumaha ge tama sarua jeung budak leutik maka jubah kolot katutupan kene jelema nu tasawuf tapi teu norekat atuh eta kos kitu ubrug-ubrugan sapeker bae haram sasalaman oh kabelah dituna anti itu lain kitu tasawuf mah ngabersihan hate supaya naon parentah Allah dilaksanakeunna nemah jasa urang mah salat teh apan teu nemah kadeuleu teu nemahna pan urang di luhur sajadah tapi aya hate di awang-awang urang di luhur sajadah di jero masjid masyaallah aya hate di mall eta kos kitu teh lolobana urang ya Allah henteu sadar bahwa urang keur salat ieu doa urang ge ka mayit supaya khusyuk urang ge asa keur ngadoa urang nyebut Allahumma teh cek Allah kulan tah kudu boga rasa kitu urang Allahumma naon cek Gusti Allah teh urang keur dikulan-kulan keur dinaon-naon kunaon aya hate ka sholawat Allahumma gfir lahu mudah-mudahan we sholawatna gede waghfir lahu mudah-mudahan we diblawan coba eta kos kitu Gusti Allah doang hese berhudu berqalbi wajara ubjawari tawadu ku hate jeung kuraga qawluhu manahu liaji qabul syafaatihi kana rahara manahu taimanane kitu qawluhu ku kana arah dan tarima syafaatihi dalam mayit iku hadis tawabur ikhlas berdoa lil mayit utai kilah iku pikir hadis yaiku dan suatu ikhlas yang dalam ngadoakeun ka doa mayit ditita ikhlas urang ngadoakeun ka mayit sengke karasaun ku mayit ngeunaheun nalika urang teu ikhlas teu ngeunaheun karasana ku mayit nah ieulah supaya urang ikhlas ulah loba nu dideuleu na ieu kudu loba tafakkur ka Gusti Allah kudu loba muraqabah ngintip ka Gusti Allah sehingga urang isin lamun urang geus boga isin ka Gusti Allah insyaallah harti isin kunaon dunia nu hina cek wali cek Kangjeng Nabi belah dituna belah dina cek wali cek ulama salafus saleh ku aing kunaon diudag-udag deres mun ngudag-udagna make aturan agama mah ieu mah make intos budak-budak dunia na make riba daging naon kitu ngaranna bunga bank budak dunia na make sogok menyogok budak dunia na make nipu budak dunia na make maling budak dunia na make zalim ruginya hina nya cara na teu beres urang lebih kabita jasa ku dunia sehingga urang riweuh jasa hirup katungkul ku dunia
alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Jasa nungkulkeun ka anjeun karieuh at-takatsur numpuk-numpuk harta, teu kaburu salat lantaran di warung, teu kaburu salat lantaran di pabrik, teu kaburu salat lantaran di ladang, teu kaburu salat lantaran di instansi, teu kaburu salat lantaran di organisasi, teu kaburu salat lantaran di partai, teu kaburu salat di berbagai urusan dunia. Alhaakumut hatta zurtumul maqabir. Gek we paeh ka arah kaduh. Masyaallah, teu kaburu ngaji lantaran boga janji jeung kitu ngaranna rekan, teu kaburu ngaji lantaran boga janji jeung jahe. Masyaallah. Nabi Hurairah wallahu a'lam. Masih keneh nyaritakeun hal indah sufiyah ayata ridun yaridu alal qalbi dibalanan min kasfi asrari zat wa anwariha dina ngabukakeun rahasia-rahasia zat jeung cahaya-cahaya zat. Setiap jelema anu hayang usul ka Gusti Allah aya tuntunan ti Syekhul Mursyid di makom-makom di pos-pos posna menurut Qadiriyah wan Naqsyabandiyah aya 8 pos dimimitian ku pos tobat diakhiri ku pos ridho. Jeruna aya pos tawakal, aya pos syukur, aya pos qanaah. Dimimitian ku tobat. Mimiti tobat tina syariat, nomor kedua tobat tina thariqah. Mulai kuari ngabersihan awak dengan cara tobat ka Gusti Allah. Raga ditobatan ti mimiti mata ceuli irung sungut leungeun beuteung dubur kubul suku leungeun jeung galbu. Cara tobatna lain sekadar ba'da salat, lain sekadar nobatan-nobatan dosa nu kurang karasa, tetapi ne per detik jeung per menit dina thariqah mah kudu tobat. Geus berarti keur dieu keur nangtung keur lempang selalu astagfirullahalazim, astagfirullah. Untuk dek jadi wali teh lain sembarangan, lain babari jadi wali teh ika karak dek menempuh makom tobat. Geus engke keur salatna ge nalika aya kamangmangan saeutik atawa aya pohon di jero salat eta kudu ditobatan dina tarekat. Urang salat rakaat awal mulus, rakaat kadua rada ngaji ceulek saeutik inget kana mobil, beres salam eta kudu salat deui. Salat kos kitu teh pan jadi siksa ka Gusti Allah. Astagfirullahalazim. Perbaiki salat. Perbaiki salat di mana ieu teh datang ka ngalantur salat teh. Naon ieu nu mantak jadi lanturan? Inget kana naon? Balikan deui salat da tujukeun ka Gusti Allah nu lempeng. Sakira-kira eta bakal ngaganggu bae piceun. Gitulah carana. Tak lamun orang nyaritakeun dongeng Sidina Ali katinggalun nyana berjamaah lantaran manehanana ngurusan hiji kitu babagian, atau Sidina Umar lantaran di bagian dina Khaybar kemudian tinggalun nyana berjamaah ku gara-gara tinggalun berjamaah bae eta Khaybarna dibikeun bae geus kabeh.
naon eta lantarannya nama geus datang kadinya tah ka pangkat hakikat atuh kaganggu kuno hina sedengkeun salat mah berhadapan jeung Allah nu ngagangguna barang hina piceun bae nu hina ieu urang mah dikitu-kitu gengke mah tetep bae di teangan bae di puasaan malah mah di puasaan di riadohan dunia teh riadoh wali mariadoh teh hayang datang marifat hayang datang ilmu marifat orang mariadoh teh hayang sekupi geus tibalik bae tibalik jasa tibalik masyaallah karim nah ini keur carita hal ibadah teh per detik jeung per menit terus bae istighfar ka Gusti Allah sakira-kira bisa nyana bergaul jeung manusia sambil istighfar silakan sakira-kiranya teu bisa ya uzlah berarti uzlah ninggalkeun jelema ninggalkeun makhluk lantaran endut menuju kanu leuwih mulya tinggalkeun heula cek Tuhan Abdul Qadir dina kitab Fathur Rabbani satungtung urang masih keneh kabita ku dunia ulah sok ngurusan masyarakat ulah sok ngurusan murid lantaran kiai eta sebagai figur tuntunan jang nuntun masyarakat ulah supaya resepeun kana dunia kiai teh supaya nuduhkeun ka masyarakat ka muridna ulah resep dunia ai pra kiaina nuduh dunia atuh deuk kumaha aja ceramah bae dibere leutik ngagurutu dicoret gunya na moal deui-deui ka dinya bae aku bensin sakieu cenah emang kitu pod beres jasa Masya Allah karim diondang ku bupati lambepan leutik ka gurutu ai endek sing lillahi ta'ala ulah sok ngagurutu kata lamun encan bisa ulah sok ngurusan masyarakat ceuk Tuan Abdul Qadir engkena kaganggu atuh boro-boro deuk jangan batur horeng dirina ge kabalem beresan heula diri supaya ulah resep kana dunia kayak geus teu resep kana dunia kakarak ngurusan batur engke ge batur bakal karasaeun di nasehatan teh lantaran teu butuheun kana dunia nu dicekelan ku nyana ieu mah panembung nu sugih ge ngaji embungeun tatangga ge ngaji kunaon lantaran sakali ngaji diberi amplop kosong kita diresian di kerajaban kita diresian dek muludan kita diresian dek aya kegiatan-kegiatan puyengeun puyeng lain embung sodako kos kitu teh puyeng dibere ku Gusti Allah embung jelema teh ngaji lantaran naon kaganggu tak ku eta jelema deuk neangan ilmu kahalangan ku pamentana geus tah mah deuk mere deuk teh urusan nu boga ngan kiai na ulah sok ngaganggu-ganggu ka dunia batur ketika nyana teh dibere ulah sok ngagurutu tah lamun can bisa ulah ngurusan jelema urang lamun dikitukeun kasinggung kabehan Pak kasinggung kok mau kipudaing mah teu menyinggungan aing bae burungan atuh lain kasinggung emang bebeneran teh mah lamun geus ngudung kana dunia nu aya di leungeun batur silakan cek Tuan Abdul Qadir anslub ke masyarakat bahkan wajib ngomean masyarakat supaya bisa wudu nu rapih supaya bisa salat nu rapih supaya bisa haji nu rapih supaya bisa sedekah nu rapih lantaran di dirina geus rapih can rapih ulah waka nungtun batur diri sorangan heula urang lamun dikitu-kitu sahapi jelemaeunana nu rapih kuat ja eueuh berarti emang geus kieu kabehan bae meureunanan berjamaah tah ieu tapi tetep bae aya teangan cek Kanjeng Nabi diterjemahkeun ku Tuan Abdul Qadir pibuktiana seperti kitu mentak riyadhah heula bae khawa heula ke geus bisa ngabedakeun antara jelema anu marifat jeung nu teu marifat kakarak mangga mun can bisa ulah mun can bisa berarti can marifat di jerona nah eta teh ulah waka nungtun batur kabeulem engkena tah nah iyalah timbullah urang terus bae ibadah per detik istighfar ketika orang ta'aluk hate kana kendaraan istighfaran ta'aluk hate kana sawah istighfaran ta'aluk hate kana duit istighfaran ta'aluk hate kana berbagai
istighfaran engke ku Allah dibere urang teh berusaha mun cara dek ngalakalapa mah urang teh naek ke morosot deui ke naek ke morosot deui ke naek ke morosot deui dasar urang hayang naek mah meurna dan engke ku urang teh tangkal kalapana dikadekan supaya bisa naik datang ke luhur ke nyorosot deui kadekan deui atuh minimal tangkal kalapana rubuh itu teh terus bae urang merontak astagfirullahalazim terus ketika urang dadeulean ieu masuk ka jero hate ieu mah dunia nu hina istighfaran ketika urang dadengean ieu mah dunia istighfaran selengkeun urang neuleuh jeung ngadenge mah moal eureun-eureun satungtung urang hirup bisa neuleuh bisa ngadenge ngan pisahkeun ku urang ieu lah cara dina ilmu thariqah urang ke bari lempang istighfar bari diuk istighfar bari kumaha per detik per menit na terus bae istighfar engke istighfar urang tobat teh ngaranna timbullah hal kumaha eta hal teh waridun ma'rifat khosoh waridun kasfil asrar waridun kasfil zat waridun anwaruz zat waridun ma'arif waridun hadrah qudsiyah waridun nur warid teh nur teh cahaya nu dimaksud cahaya tauhid nu cahaya tauhid ieu mah anu akarna nembus kahandapeun sapatala 7 lapis bumi anu kaluhurna bakal nembus kana aras engke rindang naon kitu dahan-dahanna jeung daunna eta ngaranna nur teh cahaya disebutna nur makrifat nur tauhid marifat ngaranna nur tauhid marifat ngaranna nu mantak di dieuna di tafsir dinan gara-gara di bayanan min kasfi asrariz zat ma'rifatul khosoh atawa hadrah qudsiyah atawa nur tauhid bahasana sarua atawa ilmu kasfi eta cahaya datang ka jero hate rahasia Allah mungkin keur lempang mungkin keur diuk mungkin keur ngedeng mungkin keur di jero mobil mungkin bae keur di harapan Baitullah mungkin keur di makom Kangjeng Rasul mungkin keur salat mungkin bada salat mungkin memeh salat tergantung Allah nu merena ngageter ka jero hate teng asa aya Allah teh urang timbul isin eueuna naon di jero hate nu aya ngan Allah gerak urang gerak Allah denge urang denge Allah kicep urang kicep Allah nu ngagerakeun urang salat teh Allah sehingga boga rasa diri teh eueuh nu aya ngan Allah doang tidinya lah ngaranna hadrah qudsiyah ihal alhalu inda supiyah hal murali supi waridun cahaya tauhid yaridu alal qalbi anu datang ka jero hate min kasfi asrari zat tina mukakeun rahasia zat wa anwariha jeung cahaya zat engke salat teh teu ingetna naon ngeunaheun salat teh qurratu aini fi salat ca Kangjeng Nabi ngeunah hese nyaritakeunana eta mah ngeunah eta mah sebab lain cara ngeunah ngadahar opor lain ngeunah cara ngadahar apel lain ngeunah cara numpakan jahe lain ieu mah lain ieu mah ngeunah sabulu-bulu ieu mah sabulu-bulu nikmat luar biasa ngadenge bahasa Allah teh ngeunah ngadenge Allahu Akbar teh ngeunaheun maca Fatihah teh nikmat maca subhana rabbiyal azim teh ngeunah boh urang nu maca boh ngadenge batur lain tergantung kangeunahan terhadap suara jeung makhraj lain tetapi ta merahasia Allah ketika urang dibukakeun ngadenge Al-Qur'an teh ngeunaheun jasa urang maca Quran teh keur salat nikmat jasa geus moal kahartieun ku batur lantaran salat teh geus teu bisa diudag sebab kebal teu karasa kebal nikmat
luar biasa eta mah hese nyaritakeunana teh mah kos kitu mah ieu mah keur carita bahwa horenganan jelema kitu teh eta teh keur kadatangan waridun cahaya tauhid anu datang ka jero hatena sehingga poho kana dunia teh hina leutik di hate manehanana eueuh ta'aluk sebab ieu dunia bakal ditinggalkeun nu manta Kangjeng Nabi mah di angsongan gunung Uhud yang berjuang teu hayang Sayyidina Ali mah tolak tilu salasan kitu keneh para wali-wali Allah man batur nyaritakeun dunia hina kunaon urang mudag-mudag satungtung urang encan teresep kana dunia moal ngeunaheun salat wani sumpah moal ngeunaheun ku ajeun ting udang-udangna beda sagede bakulwa moal ngeunaheun bae palingnya biasa-biasa bae salat kenceng ku kencengna kendor ku kendorna laun ku launna buatan nyana bae kumaha nyana ngeunah mah moal sebab moal kumpul antara cinta ka Allah jeung cinta dunia. Di mana cinta dunia cinta ka Allah moal, di mana cinta ka Allah teh cinta dunia. Ketika geus cinta ka Allah cinta dunia dibere ku Allah lazat ibadah ngeunaheun. Tah ieu waridun ngaranna cahaya ye cahaya. Nah ieu ngaranna waridun cahaya ma'rifat. Cahaya tauhid nu mantak eta cahaya tauhid dibahasakeun akarna kasapatala datang ka 7 lepus bumi ieu rindangna ka luhur datang ka aras engke dahan-dahanna jeung daunna nutupan dunia jelema anu ngiuhan di dinya tiis jelema nu ngiuhan di dinya tiis di cahaya tauhid teh boro-boro nanaon geus amprokna ge geus ku tiis jasa komo ngadengekeun kana pituah-pituahna tiis bae geus lantaran naon lain bahasana tapi cahaya tauhidna ieulah ma'rifat waridun ta ieu keur carita waridun jadi ngeunaheun sebabnya nana aya dina kangeunahan nancap ka jero tanah sakira-kira di doser tetep bae nyana tetep Allah paehan Allah temak Allah beres kopi siap bendera Golkar keluar mulai geus diumrohkeun siap wah waridun leungit geus moal nyaman jelema anu masih kene kabangbreu ku dunia ketika datang anu mere dunia nyana narobah moal nyaman ketika aya caleg mere nyana kabangbreu moal nyaman ketika aya calon bupati datang nyana siap moal nyaman ketika aya calon gubernur nyana siap ngabantu tapi asal dibere moal nyaman kuari siap-siap ye pilkada amari geus mere naon kada ngomong atuh bakal kiai nu diumrohkeun di Kabupaten Tangerang ke bakalna ku Zaki bakalna aya 100 siap-siap sanu dek daftar ngacung atuh solo sini sin adu deui sin di imah henteu ya Allah ya Rabbi nda ieu mah masalah teh kos kitu mah endek los ieu mah keur carita eueuh waridun berarti lantaran kabongbreu kuno kitu umroh mah umroh bae ngan teu jadi kanikmatan haji mah haji bae ngan teu jadi kanikmatan tahajud mah tahajud bae ngan teu jadi kanikmatan duha mah duha bae ngan teu jadi kanikmatan lantaran ieu wariduna leungit sensitif teh waridun teh teu meunang kaganggu ku ujub leungit kaganggu ku ria leungit kaganggu pokona mah ku penyakit batin eta mah geus leungit bae teh mah teu disahan teu disan nu mantak aya anu ngarasakeun sajara salat dang di luar salat leungit anu ngarasakeun teh sajam sanggeus sajam leungit anu ngarasakeun sapoe sanggeus sapoe leungit ketika leungit teh ieulah hendak diayakeunna dari hese luar biasa iyalah waridun ngaranna jadi kesimpulan mah cek ahli sufi mah cahaya tauhid atawa ma'rifat khassah nu datang ka jero hate nyaeta tina kabukana rahasia zat geus lamun urang geus ngabukakeun rahasia zat seakan-akan urang teh ngobrol jeung Allahu akbar keur carita salat intina salat
Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira boga perasaan dibimbing ku Allah. Maca Fatihah urang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin lain diri nu maca teh dibimbing ku Allah. Sia teh nangieun aing dihirupan ku aing teh pan yuhi wa yumit. Sia ku aing digerakeun lain sia nu ngagerakeun tah sia ku ade salat nang aing. Seakan-akan sia mah boneka, sia mah eta teh wayang nu keur dipaenkeun ku dalang. Ta ieu sia maca alhamdulillah teh nang aing urang teh terasa dibimbing ku Allah. Geus bacana ge tanpa pamrih geus kumaha sorangan we. Bismillahirrahmanirrahim asa dibimbing be ku Allah. Ruh sia ruh nu aing. Fatihah nu dibaca ku sia nu aing, ku ari sia dibisakeunana ku aing, geus sia mah atuh hitung boneka bae baca ku sia sarua jeung awas sia keur dibimbing ku aing atuh poho ka sagala. Atuh poho ka sagala rupa lantaran asa dibimbing ku Gusti Allah. Ngan eta mah kos kitu mah keur carita doang, praktekna mah tuh hese lantaran henteu bisa ku ngadengekeun kieu. Ieu keur carita henteu bisa didengekeun lantaran kudu dipraktekkeun, leungitkeun takabur, leungitkeun ujub, leungitkeun ria, terutama leungitkeun hubu dunya. Dunia sabodo asal ulah cinta, dunia sabodo asal ulah ta'alluq. Ulah aya ta'alluq teh hartina mah patali jasa jeung dunia sehingga mun dunia leungit urang teh edan. Mun dunia leungit urang teh walah. Ai kitu mah dunia nu aya di leungeun urang los malah bagus. Contohna Sayyidina Abu Bakar Siddiq teu taluk cenah makana dunia ngan dibere terus ku Gusti Allah. Tah eta mah jadi urusan dunia mah kos kitu wa mal hayatud dunya tadi ilalahun walahun. Nah, inilah urusanana sehingga geus bersih. Jadi ai warid mah mungkin dinusugih nu geus tersep kana dunia, mungkin di kiai nu geus tersep kana dunia, mungkin di ustad nu geus tersep kana dunia, mungkin di pejabat nu tersep kana dunia, mungkin di petani nu tersep kana dunia, mungkin di santri, mungkin di karyawan. Silakeun bae asal geus tersep kana dunia jeung panyakit-panyakit batin eueuh warid datang. Asal geus datang warid bae geus beda geus. Diondang geus teu daek lantaran lah amplopna leutik. Teu beres deui we. Teu beres gugurkeun nu itu lantaran nu ieu mah rada gede ya. Nu leutik mah alah geus wakilkeun bae habak ka batur. Teu beres. Tah ieu kos kieu. Atawa silaturahmi lah terjadi lantaran aya anu atawa ngaji lah henteu lantaran aya anu. Tah kos kitu. Warid can datang. Tah ieu mah waridun hal keur carita hal. Ieu kakarak ge keur carita dina tobat. Lamun tobat urang geus timbul hal, geus kabayang breh, karasa. Engke dirina bisa ngarasakeun mantak dipermasalahkeun jelema diangkat jadi wali si dirina nyahon teu bahwa dirina diangkat jadi wali atuh nyahon. Atuh nyahon ja kamari ge nya ngawalian anakna. Karasa naon matak jadi karasa kanjing Nabi ge nyaritakeun jelema diangkat jadi wali karasa. Nah maka jeung karasa lantaran nyana engke bakalna doana diijabah ku Gusti Allah. Salah sahiji tanda di mana-mana diangkat jadi wali Allah doanya nu murni tanpa aya unsur-unsur duniawi beda jeung hikmat. Hikmat mah ojol doa teh mah jeung duit jeung dunia eta mah hikmat iman teu maksudna naon. Geus bae engke diijabah doana salah satu tanda. Ngan gegedena mah lain eta. Ketika jelema tobat diterima tobatna sahabat nanya ya Rasulullah lamun aya jelema mabok kemudian tobat tina mabok nak bakal karasan teu bahwa manehanana diterima tobatna karasa jeung Kang. Jelema zina kemudian tobat ieu tah tobat teh diterima jeung henteu ku Gusti Allah karasa apa henteu ka dirina atuh karasa cek Kangjeng Nabi. Kos kumaha karasana bakalna nyana greget kana zina. Jeung bakalna ijid greget kana zina jeung hayang memperbaiki diri. Lamun dirina haju bagus berarti doana diterima. Tobat teh diterima eta salah satu tanda kos kitu bae. Nah kuari dijadikeun jadi wali. Karasa engke ngagelempeng
sebab roh teh coplok tina awak lain awak lain roh boga perasaan lah satu awak isuk toge di mana roh geus keluar mah awak mah dibawa ka leuweung tapi roh nu bakal amprok jeung Gusti Allah anu bakal papanggih jeung Gusti Allah pertanggungjawaban teh penuh ku roh sapenuhna teu sedengkeun Allah nu kuari diibadahan teh urang di jero kubur ge Allah eta urang di akhirat Allah eta mun kuari geus wauh ka Allah di akhirat ge wauh kuari geus baribat ka Allah tuh di akhirat teh heuh tah atau di akhirat teh eta teu bingung teu naon lantaran kuarina geus wauh jeung Allah Allahna eta keneh nu mantak di jero kuburan Imam Sibawi bisa nanya malaikat atuh geus wauh jeung Allah maka tong tanya sia ka aing man kalimah naon bisa kitu pan malaikat eta mah Imam Sibawi mah atawa aya nu kieu kapan begitu ditanya mana buka langsung tanya-tanya segala ji cek malaikat mana aing mah tugas teu mana buka bejakeun ka Gusti Allah ulah kudu ditanya-tanya kitu aing mah je bani beu kiamat cek cenah teh bebeja nya sakali deui lah aing mah nanya mana buka malaikat tengah jeding set celi carekan ku wali mah bejakeun ka Gusti Allah maka jangan ditanya-tanya pannya na bebeja ka Gusti aya hamba Gusti ditanya kula dicarekan cenah celi tengah jeding ya kunaon ya atuh coba tanya ku anjeun kunaon gitu nu mantak manehanana teh kudu ditanya balik deui itu aduh cek malaikat teh sanggup kula ge tadi dicarekan ente tanya deui ka ditu kunaon gitu nanya deui punten nabi tos menghadap ka Allah naon sababna cenah eta make jeung kudu ditanya-tanya pancak kangjeng nabi anak indah zanni abibi kaula teh acak Gusti Allah kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula kula geus boga sangka 100% teh kaula mau iman Islam jeung kula geus wauh jeung Allah kula teh boga kayakinan banyakeun ka Gusti Allah di bebeja malaikat kitu teh jawabanana mantap deh sembarangan nanya cak Gusti Allah wali mah geus kos kitu Masya Allah mantap nih kayak orang mun pae gitu teh mantap buka pakai nanya-nanya ya digambar semua ulah sembarangan nu geus wauh jeung Allah jeung nu encan lain deui ke di jero kuburanana nu macam-macam caritaan ahli-ahli Allah ketika dikubur engke ge di mahsyar teh beda-beda cerita anu tadi di berbagai tafsir hum yahmiluna awzarahum jelema teh marawa dosa lantaran dibawa kunyana berarti jore aya anu naekan amal berarti bagus aya anu amalna bagus jasa aya anu hiber bae ka mahsyar teh set datang nya mah kieu bae di mahsyar di sisi bae nya nama ngadagoan jelema lalah ke sisi bae lah terus aya teh keran kayak keur ngagodongan Habib Rozak nya jadi wali mah tenang sakumaha kuari bae bari asa teh tari heula lantaran nya mah geus wauh ka Kapolda geus wauh nya mah atuh ka Dandim geus wauh mun cara di kabupaten mah ka Kodam geus warauh nya mah tah eta teh geus tenang geus nyaho jalan nya nah iyalah wali-wali Allah teh ke di akhirat geus daratang ke bangsa murid-muridna set atari geus eta aduh cenah kula mah ieu bahaya kunaon tuh ieu catatanna geus tenang bae di dieu lanan kayak yang diuruskeun ya tenang bae tenang ieu bae di dieu ieu ini mah rusak amat ceuk nanti ieu asa moal bisa dibola ceuk ieu mah rusak biasa ceuk mah kredit teh di sia ieu mah invest aya di sia eta kos kitu tah nu mantak al arwah junudun mujannadah arwah teh kos tentara anu berkompi-kompi mun tadina urang ngahiji jeung ahli Allah di akhirat teh ge neangan deui bae eta urang moal neangan teu di dunia ge kana teu urang teu bisa di akhirat ge sarua bae engke di urang teh kapanggih jeung Habib Rozak bet sini wadah sini kita kumpul bagaimana ini gua juga sama kos gitulah bayangan ke di akhirat diteruskan dina tadi tata surahanana teh diteruskan lantaran eta terus sama kos kitu tah saenggeusna nu numpakan jeung nu ditumpakan ku amal kadituna datang ka mahsyar na ieu para wali-wali Allah mah di duniana geus wauh jeung Allah di akhiratna ge wajah Allah na eta keneh
kurang disembah kuari teh bakal kapangi engke tinggal ngabuktikeun nu mantap sia nyembah ka suara ya pangeran teh ieu lain teh mah batuk ieu pangeran teh lain teh mah panon bae ieu pangeran mah ieu lain teh mah mana tuh pangeran kalau nu kokona disembah-sembah nu baheula gaib nu sipatanana wujud kidam baqa mukhalafatan lil hawadis lamun di dunia nak geus apal secara tauhid tadi minimal anu 20 minimal nu 50 tadi geus jauh ka Kangjeng Nabi na ka Allah na geus wawuh diangsongan pangeran ieu lain pangeran itu lain pangeran ieu lain pangeran itu lain nah nu asli mah ieu nu kurang di Allahu akbar lamun di dunia na teu nyembah ka Allah atawa nyembah ngan carang-carang begitu dipake dibejakeun ieu Allah ieu asana meureun ieu ceknya nate ya pan sia sok salat sakapeung-kapeung salat ge ieu teh lain Allah bener asana ieu meureun padahal lain diseret ka neraka salah nyebutkeun Allah bahaya geus nu wauh ka Allah mah atuh moal kaliru dibere ieu lain itu lain ieu lain itu lain ih Allah nasime ieu netalah waridun di dunia dibere cahaya nyusup ka jero hate bisa ngagukakeun rahasia-rahasia zat Allah komunikasi jeung Gusti Allah lantaran aya cahaya-cahaya Allah nikmatnya ngarasakeun gerakan-gerakan salat nikmatnya ngarasakeun zikir nikmatnya ngarasakeun maca Quran nikmatnya ngarasakeun urayan-urayan ulama ditambahan deui ka ditu nangke wa tadhasur